Nabi Muhammad dilahirkan di tengah-tengah zaman jahiliyah. Jahiliyah itu adalah bahasa Arab. Cek bahasa urang nama naon Pak? Jahil. Bodoh. Siap. Cepet ya gulung. Contreng mulai kedengaran saya tahu. Terus lain digulungkan jarangnya mana jarang ini ya tagelan ya saya gerak dicontreng berapa meter ya jadi ya Kak ini mati dicontreng BH checklist ayo seberang nah jadi langgar nah deui anu geus kaning mungkar nah contreng terus ayo teh lah menurutan Bang contreng ada depinya itu bala buraya itu Pak, sabu Pak. Sabu Pak. Masing-masing lemur. Anta iksiru wa wali anta misbahu sunni
mual hudang tina sujud kula kecuali umat anjeun geus dihampura dosanya ku Allah Subhanahu wa ta'ala baru saya bangun daripada sujud saya. Kalau umat itu sudah dimaafkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Hebat saudara, hebat. Nah, datang malaikat Israil, Muhammad tenang, pikeun umat anjeun nu muludan, pikeun umat anjeun nu maca sholawat, ulah mikiran umat anjeun menang peringkat sama dengan para nabi. Artina kula tugasna nyata nyambut nyawa, ketika dicabut nyawa kula umat anjeun maka seperti nyambut para nabi, pelan-pelan pelan-pelan disinirieun karunya saudara. Lah itulah hebatnya nyata nabi kita, dibacakan selawat untuk nabi kita, nyata Jibril, Mikail, Israfil, Israil membantu demi untuk kelancaran dan keselamatan umat Nabi Muhammad nanti di akhirat. Alhamdulillah. Nyatanya muludan rugi tak untung, rugi tak untung, uangnya habis di rumah pakai muludan, rugi tak untung. Betul. Siap yaitu tahun depan lebih yaitu meriah daripada ini, siap? Betul. Siap yaitu berjuang dalam agama Allah memperingati Maulid tahun depan, siap? Takbir. Kakarak katalu. Nah saudara rahimakumullah, itulah keuntungan kita sebagai umat Nabi Muhammad. Asal dari muludan baca sholawat beres urusan dan tetap kudu buka wadah ibadah saudara. Mana wadah ibadah? Wadah ibadah itu adalah di mana orang sholat berarti orang boga nyata wadah na ibadah. Tapi namun orang tersolat orang terboga wadah na ibadah. Begitu orang ibadah wadahan kira-kira acak-acakan mual. Acak-acakan ya. Jadi itu mah sholat nah wadah nah saudara. Lah hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala, maka alhamdulillah nyata ayeuna urang datang ke bulan Mulud, bulan Rabiul Awal, di mana dilahirkeun Nabi urang Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Nabi Muhammad dilahirkan di negara Quraisy saudara, di tengah-tengah zaman jahiliyah. Kunaon Nabi kita Nabi Muhammad dilahirkan kalau di tengah-tengah zaman jahiliyah? Karena bisa disebutkan bahwa Nabi Muhammad dilahirkan di tengah-tengah zaman jahiliyah. Jahiliyah itu adalah bahasa Arab. Cek bahasa orang nama naon Pak? Jahil, bodoh. Maka Kangjeng Nabi dilahirkan kalau di zaman kebodohan, di zaman jahiliyah. Kuna disebut zaman bodoh, kuna disebut zaman jahiliyah. Apakah waktu itu orang Quraisy teu bisa maca? Lain. Apakah teu bisa usaha? Lain. Apakah unu pinter? Lain. Apakah daya profesor? Lain. Apakah daya dokter? Lain sudah. Tapi kenapa saudara disebut bodoh? Padahal profesor ayah, dokter ayah, maca palinter, usaha geraga. Bahkan satu riwayat menerangkan waktu itu usaha Nabi Quraisy 1 hari usaha cukup jeung dahar satahuneun ku gagah-gagah na usahana saudara. Tapi tetap yaitu dinamakan zaman jahiliyah, zaman bodoh. Kenapa saudara dinamakan zaman bodoh? Dikarenakan waktu itu adalah umat manusia hamba Allah nyata teu aya anu paham ke agama Allah Subhanahu wa ta'ala. Macana pinter agama teu paham, usaha pinter agama Allah teu paham, pakaya ngabadeug agama Allah teu paham, jabatan tinggi agama Allah teu paham. Maka yang disebut tadi sanajan pakaya loba jabatan tinggi sudah Allah nyata usahana gagah tapi tetap ku agama diarankeun bod. Kenapa saudara diarankeun bodoh? Dikarenakan teu paham tentang agama Allah. Maka dilahirkanlah Kangjeng Nabi. Cek Allah ya ayyuhan nabi
inna arsalnaka syahidaw wa mubashiro wa nadhiro. Hai Nabi, anjeun diutus ku kula ka alam dunia, lain teu senang lain teu numpuk-numpuk har, lain teu mundar mandir bulat, lain teu jalan-jalan. Ya Allah, piwarang naon abdi itu diutus ku Allah ka alam dunia. Cek Allah, anjeun diutus ku kula syahidan, pikeun jadi saksi di alam dunia. Saksi nu maling ya Allah lain, saksi nu kawinan lain, terus saksi naon ya Allah? Saksi agama Allah, saksi muliana agama, saksi hebatna agama, saksi agungna agama. Karena dengan agama umat anjeun, umat Islam bakal diselamatkan ku Allah sesuai dengan adinu al-islamu. Adinu artinya pelaturan, al-islamu adalah selamat. Naon bae urusana lamun geus diatur ku agama Allah, maka ku Allah bakal diselamatkan baik di dunia maupun di akhirat, saudara. Maka Kangjeng Nabi saksina, saksi agama Allah, saksi muliana agama Allah, saksi agungna agama Allah. Anu kumaha saksi? Saksi eta nembongkeun hiji pagawean anu encan nyaho batur ngaranna saksi. Karena hakim tidak bisa berbuat banyak tanpa adanya saksi. Betul. Dan lamun aya urusan pasti saksi wajib. Urusan nambah eta saksi wajib. Jelas. Bisi can jelas kukula anek jelaskeun tamsilanana tamsilima contoh supaya jelas. Jam 2 penting aya lalaki ngajlot tina jandela imahna rangda jelot aya bisa aya kaji ceng meh balora panggih kuno roda dikepung, ditewak benang, dibawa ke desa diadili. Cek lurah maling, henteu. Bohong, mana buktina? Bingung lurah. Nodong, henteu. Bohong, atuh mana buktina? Kabeh ditanya ku lurah, eueuh nu mampu, eueuh nempel karena eueuh bukti. Cek lurah budak lieur ieu urusan eueuh bukti. Yuk urang kaluarkeun bae, nya geus cenah kaluarkeun bae. Begitu nek dikaluarkeun jol aya hansip. Cek hansip palura, tolong ulah dikaluarkeun eta si eta kula curiga sabarna mah. Cek lurah, kula ge sarua bae curiga. Ngeun teu aya bukti. Cek hansip, kula aya buktina. Naon buktina? Cek hansip begitu ngajrot eta lalaki di jandela imah rangda nu roda ngepung eta jalmana kula mah nyata kokolorna raga ieu can dipake deui. Jadi kaji kalim eta teh hansip teh saksi nembongkeun pagawean batur anu hencan nyahobat. Coba jawab ku sadayana, eta kokolor sampe raga kitu tos naon? Ya Allah, saudara. Nah, eta teh saksi hansip, saudara. Maka Rasulullah jadi saksi agama. Cek Allah, ya Rasulullah, anjeun saksi agama, sampaikeun ku anjeun eta agama ka umat anjeun, sebab umat anjeun jahil bodoh henteu nyaho tentang agama. Ya Allah, kumaha cara nyampaikeunna? Make bahasa naon ya Allah? Bahasa Inggris lain, Jepang lain, Jerman lain, bahasa Arab lain, Sunda lain, Melayu lain. Terus ya Allah bahasa naon? Cukup kedua bahasa segala. Bahasa naon ya Allah? Pertama bahasa lisannya dakwah ngaranna, saudara. Maka Kanjeng Nabi diperintahkan ku Allah tentang bahasa lisannya.
Kanjeng Nabi diperintahkan tentang dakwah ke Allah, ngagungkeun tinggi nyata agama Allah, ngabejakeun agama Allah, ngabejakeun muliana agama Allah. Maka anjeun kudu daek nyata dakwah kulisan anjeun. Maka disitulah Rasulullah nyata dakwah. Dakwah Rasulullah anu pertama nyata ucing-ucingan. Ya ucing-ucingan lah. Jadi samar di tatangga ka tatangga, ti dulur ka dulur, terus dakwah Rasulullah ngabejakeun mana hak mana batil. Ente gaduh pangeran abdi gaduh pangeran cek Rasulullah, pangeran ente jeung pangeran nyata abdi sami Gusti Allah. Terus dakwah Rasulullah ngabejakeun tentang agama Allah, ngabejakeun tentang agama Islam secara nyata rahasia. Maka Rasulullah diberi tenang ke Allah, diberi kalem ke Allah, sebab tidak ada masalah. Betul, tidak ada masalah. Rasulullah dakwah. Air kemudian Rasulullah mendapatkan wahyu. Ya Rasulullah, dakwahlah anjeun dengan terang-terangan, dakwah anjeun dengan yedu dohir, terang-terangan, tong susulumput. Dan akhirnya Rasulullah menang perintah tentang dakwah terang-terangan. Disitulah Rasulullah mulai dakwah dari panggung ke panggung lamun zaman kuarima, dari podium ke podium, terus kanya bidakwah menjunjung tinggi agama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi dibacakan kami mana hak mana batil, dibacakan ku Nabi, tanu bagus tanu goreng, tah nyata anu kudu dilakonan, tah nu kudu ditinggalkeun. Anu kieu bentukna ulah dilaksanakeun jauhan, anu kieu nyata laksanakeun anu saena cek Nabi. Terus ngabejakeun pangeran nyata Gusti Allah, Gusti Allah, Gusti Allah. Nah, tidinya nyata Kangjeng Nabi menang camoohan. Tidinya mulai Kangjeng Nabi Suraimakumullah loba nu mitnah. Tidinya Kangjeng Nabi mulai loba nu teu percaya. Tidinya mulai Kangjeng Nabi diteplokan ku kotoran. Tidinya mulai Kanjeng Nabi dibegal, dibekrot, bahkan rek dibunuh Kanjeng Nabi gara-gara Nabi berjuang di agama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi ingat saudara, Nabi berjuang di agama Allah Subhanahu wa Ta'ala walaupun banyak kerintangan, walaupun banyak bekrot, walaupun mau dibunuh, tapi dakwah Kanjeng Nabi tidak akan kendor. Justru yaitu untuk Kanjeng Nabi itu menjadikan serubung, menjadikan energi semangatnya Nabi kita Nabi Muhammad berjuang di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Takbir saudara. Jadi Nabi dihina lain kendor malah kenceng, Nabi dipitnah lain kendor malah kenceng, Nabi rek dibunuh lain kendor malah kenceng, Nabi dibekyot sudah makallah lain kendor malah kenceng. Saya tanya, hebat enggak perjuangan Nabi? Hebat enggak jeta dakwahnya Nabi saudara? Siap ikut Nabi? Siap berjuang sesuai dengan aturan Nabi? Takbir. Kalau saudara hebatnya Nabi kita Nabi Muhammad. Nah, maka sudah makumullah, dengan hebatnya Nabi Muhammad kita itu dakwah sampai siang dakwah, malam dakwah, naik gunung, turun gunung, nyabrang lautan, unggah lautan. Saudara makumullah, Rasulullah tidak merasa yaitu lelah, tidak dirasakan lelah, tidak rasakan letih, sambil kecucuran keringat, sambil kecucuran darah berjuang di jalan Allah. Kenapa Rasulullah berjuang di jalan Allah? Dikarenakan saking cintanya terhadap umatnya saudara, saking sayangnya terhadap umatnya. Bahkan kata Rasulullah, bagaimana caranya umatku semua masuk ke surga Allah, jangan ada satupun masuk ke neraka Allah Subhanahu. Jadi Nabi berjuang dengan dasar perintah Allah dikarenakan sayang terhadap umatnya, cinta terhadap umatnya. Sampai-sampai perjuangan Kanjeng Nabi bukan untuk dia diri sendiri,